Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi washabi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu, kali kadang wargi sadaya atus sate acana ieu murang kali sunat disawer minangka aya mangrupi pakaulan. Ieu kaulna teh waktosna kapungkur, ieu mah ti ninina almarhum. Di mana si Eneng nincak ka dewasa atanapi bade di sepitan saurna saur nenena hoyong di panghiburkeun ku romongan sisingan anu di Subang tak gitu mun sarang sabadana ditungakeun kana sisingan anu di Subang saur hoyong langsung di pangnyawerkeun atuh saur sepuh kapungkur teh maulah ditagih jalan kacain ditanya jalan ka huma hutang saur bade ditawur hutang basa parantos dibayar nyata neme pisan neme buyar kukituna alip ulah rek nagih dewa taulah rek nanya ulah ditemung jalan kali sung ditanya jalan ka huma hutang saur parantos ditawur hutang basana parantos dibayar ieu sapados disaksian gusadayana mun ieu ti kaul ti ninina cenah sareng teh kitu mun saksian we gusadayana mohon parantos kalaksanakeun nya atuh kana kaduana saurna bade aya acara nyawer mangga upami nyawer terus disayogikeun biasna atos sok kurang siapkeun we mun nyawerna urang ditambul wae ai kedahna mangga kacapi suling ge urang nyanak nyelendro wae mun bismillah simkuring isin kacida ku jang sareng kunyai nyawer ngan tamil mayan itung-itung tamiti senteng. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kalurung kayang rumuhun, kanap kayang batara, kabatara, kabatari, kabatara, nagaraja, kabatari, nagaumpi. Iya nu diawur-awur nyepohaci dang dayang sri tresna wakti mugi gusti nang dayungan ka asep nu disepitan mugi aka salamatan salamat asep ayeuna ayeuna atau selaksana nyempunan kana janggina janggi ka islamanana Islam ngabogaan ciri-ciri natara pahili umatullah badalali perintah nuti gusti meretudu jalan di dalam pemenangan ula oso kajongjonan kuasep kancang teangan teangan sidunyana lamun asep tosawawa ula sok sakaba-kaba kudung agugu ka bapa inung anu ngaping dijaga berang jeng beting pikir asep kudu nyaring bapa rek mare pepeling pepeling bapa regapkeun pamaula dibaikeun diajar kudu singleukeun sangkan bisa ngahartikeun artikeun asep ayeuna bapa mepelingan anak lebetkeun kana manahna ditampik ku gumirana gumira ibu ramana ningal janten putrana damang dina salirana teu kinten mani bingahna bingeun taya keur ngabanding ngaleuti suklak ti lamping ngonangan atuh sarumping ngabrul mani gararinding ngabrul sapara kancana hoyong terang ka putrana anu disepitanana muji syukur sadayana muji syukur ka yang widi putrana mugi abadi sing tiasa mawa diri sing jadi jalmi nu ngarti ku nyai masing ka arti catet dina jero ati ditampi ku ati suci pepeling ti para wargi para wargi sadayana disuhunkeun piduana putrana hoyong sampurna kenapa kasabanana lamun kasab kana tani mugi sing cucur sing uni dikadarkeun sugi mukti nyukup indung bapak nini lamun kasab kana dagang dipaparin cang padang rik-rik kami bati dagang meremawekan wangang meloyok anu ngawula saripi jadi kepala jauhan mantak bahla kawar sing bisa bela lamun loyok nyantri sing bisa mawa pangarti supaya jadi pamatri diringku suci hati diamalkan kalawan dilaksanakan supaya ulah carekan ame unu ngomongkan lamun ngomong anu balik munasib diajar tablek gula jeng tipe berenggek sumawana jeng ngelenggek ke bobaturan mualayan umaturan pikiran jadi kapiran bongan salah pengaturan pengaturan lamun jujur sarang batur tang tu aku rakuran kau ngelemur sangka nasib subur makmur lo jenawi pinter nama pengerti komo lamun bisa ngaji ta eta ilmu sajati ilmu tikusti kunyai masing keharti mawa nasing hati-hati ucap lampa masing surti sing surti pikiran percaya damel pangeran tuduhan hadis jengkuran wahyukan nabi panutan orang sadaya manier balarea dibuka segala ayat Quran hadis anu mulia
Semangat tu pribumi, iya panganten tos lami gerak calikan kabumi dino amparan resmi. Kamang kaswa kamang garundung kamang angkrek di bengketan ulala jaula pondung kuringnya bertenggesan ngalah supa di jumah di wadahan ku tetenong nada suka nada maaf kanu sepu kanu anom sok awurkeun awur awur ngawuran kabiasaan ngawuran anu rengesisingan Allah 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 nawira kulubana Allah Allah binuri hidayatika Allah Allah kamana waradul aradoka Allah binuri samsika. Tak itu Bapak Ibu kali kadang wargi sadaya atau mudah-mudahan ia murang kali sunat sabadana di sawerku grup Tresna Wangi sing jantan murang kali sunat berguna negara bangsa katutaga mana amin. Oke sing tumut ka ibu sarang karamana amin. Atuh kirang sarang lakung nahabutan anu kasuhun urang tutup baik urobana atina pidunya hasanah wa fil akhirati hasanah tabakina aga bandar bilahi taufik walidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.